Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana tepang dangu di sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari. Kumaha dararamang palawargi sadayana atuh mugi ya aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkit ieu simkuring sejamidangkeun hiji jejer carita anu judulna Gumilar karya Bapak E Sukandar. Ieu mangrupikeun hiji dongeng Sunda klasik anu medarnya kirang langkung tahun 1060-an kalayan seratan oge masih ejaan kapungkurnya palawargi. Kantos didongengkeun ku para pendongeng senior salah sawiosna ku kersana almarhum Mang Barna nya Masya Allah kirang langkung tahun 1880-an dugikeun ka 1885 nya upami telepat mah nalika simkuring harita teh masih SD nya sehingga ieu teh janten hiji naon teh katineng kamangsa kapengker palawargi asa kagagas kitu nya ngupingkeun ieu dongeng. Atuh ayeuna simkuring nyandakeun ieu dongeng di tahun 2024 versi ayeuna we nya versi simkuring mugi wae sing tiasa ngahibur tiasa janten rencang dina satiap aktivitas palawargi sadayana nya anu nuju di bumina bari masak bari sadamel-damel di bumi oge nuju di perjalananana bari nyupiran nya oge di mana wae di padamelan di kantor pokona mah kadulur-dulur nu aya di lemur baraya anu aya di kota mugia sing janten landong katineng urang kamangsa katukang. Ieu dongeng oge tiasa dikupingkeun dina radionya insyaallah supados teu nyangkolong ting kana waktos hayu urang sami-sami ngadangukeun ieu lalakon Gumilar bagian anu kalima. Mangga kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung Bre si begu teh balik deui nyuruntul ka manehna. Gentak Asmita ngagorentel deui atuh waktu begu nyebrut nyuruntul ka gigireun ngan ukur nyuruduk angin. Najan bari ngagoler Asmita sakilat ngahambatkeun bodogna kana pelebah sukuna. Bret, ui Bagong ngudupruk lantaran suku hareupna rampal sabeula. Gorengkal Asmita hudang habak bedogna dipake ngahancap punduk Bagong anu saterusna gejos kekemplongna dirojok ku congo bedog. Atuh Bagong tengan ukur bisa guguikan bari gulang-guling anu tungtung namah ngeleper sorana beuki leungit les bae jempe paeh bari baloboran mandi getih. Geus ngadua kalian oge di tempat ieu pisan aing meh-mehan cilaka ceuk Asmita ngagerentes dina jero hatena. Naon araheunana atuh begu mah anasina waktu maehan si belang aing meunang si hungna jeung kulitna. Pamiarsa sadayana kayaan poe harita teh geus mimiti reup-reupan sanggeus ngabersihan bedogna ku taneuh sarta diulas-ulas kana dang-daunan. Asmita ngadekan kai terus bae dipake nyungkal bugang begu. Pangke Bagong maksudna mah pamiarsa digulitik-gulitikeun digubragkeun kana gawir gubragna eta bugang Bagong teh jadi parab jungkrang. Sapeuting eta manehna teu nyieun durukan ngarengkol we dina saungna ngagojo di simut sarung ngareureuhkeun ka cape. Tina hal gelut jeung Bagong mah saurang oge taya nu nyahoeun lantaran Asmita ngajejempe maneh. Pamajikanana oge teu dibejaan malah kasobatna oge nyaeta unan teu dibejaan. Sanyana bisi ngagempeurkeun di cara bareto heg bae ka emper-emper ka juragan bos atawa mantri bos wesem. Mangkaning manehna mah ngareng teh sasatna mah tanpa izin susulumputan da pugu glatingna ka cida gedena. Dihitung-hitung mah meuli surat pasna leuwih ti satengahna bebeunangan. Mangkaning juragan bos teh culametan kudu bae eta teh dikirim satanggungan mah
mupunduhan eta ge lain meuli. Harita Asmita keur meres-meres areng di pipir, poe eta teh rek indit dagang, tapi ngadadak hatena seseblakan bae kawas kila-kila rek manggihan katugenah. Curiga teh sok sieun anakna cilaka, mangkaning bangor pisan sok luar leor sorangan. Kadang memang sok itu geningan hate mah nya pamiarsa, sok aya kila-kila mun rek menang musibah teh gitu. Sok aya hiji hal gerentes hate gitu, manog mayong teh ama atawa sagala rupa teh. Kade sih sing tulaten ngajaga si Uum bisi ulin ka gawir. Memeh indi teh Asmita papatah heula ka pamajikanana. Moal atuh Kang, ulin kadinya soteh lamun nutur-nutur nu galede. Hega tuh akang rek indit omatnya sih ulah samewara di imah teh. Nya moal Kang, kade eta minyak lantung meuli deui nya. Eta we deui peuyeum sampe jeung kerupuk gelung nu ditiiran. Mun manggih mah sakalian meuli kue hook keur si Uum. Nya ge urang meuli. Hayu atuh meungpeung isu keneh. Walon Asmita bari rigidig nanggung tanggungan areng ngabengkot mudun kalebak. Sajeroning ngincid nanggung areng teh hatena teu oleh ting seredet seseblakan, bakuna mah nyolok bae ka anakna, kokolebatan nemongan kadeuleudug gladigleuna lamun keur ulin diburuan. Kadenge jejerewetan mun keur diheureuyan ku nu galede, kadenge seurina nyeleukeuteup harus mun keur dieleg ku indungna. Ah pokona mah matak deung deuleueun jeung dedengeun kawantu budak keur cooeun. Aya rasa rek balik deui Asmita teh tina ku ngarasa melang sieuneun si Uum kumaonam, da ieu hate rarasaan teh teu ngareunah pisan, tapi dipikir deui geus kagok asong ongkoh rada regreg meueusan, pedah basa rek ini tadi papatah heula ka Nyi Esi, piraku sugan make joledar ngajaga budak da manehanana oge nyaheunana kanu jadi budak teh sarua bae teu beda. Dipake ngalamun mah teu karasa leumpang teh geus jauh pisan, kampung sedahurip geus kaliwat, kumanehna teu kabireungeuh aya dua jelema nu ti barang mudun oge ti Cicapar maranehanana ku kuliwedan nuturkeun Asmita ti kaanggangan. Nepi ka kampung Sokol, eta dua jelema teh mengkol ngenca tinggardig satengah lalumpatan, sedengkeun Asmita terus noyod ka nangka pait, hayang geura ngajual arengna sarta moal lila rek terus balik deui dume hatena ngarasa melang kuno ditinggalkeun. Babakuna mah kagumilar, buah ati kembang hate panyileukan inung bapa beurang peuting teu oleh didama-dama. Mun ayeuna kabeneran aya wahon nu nyiar areng, karah teu capek rek ditawarkeun we, cek gerentes hatena bari ngungkug. Nepi ka nangka pait, cag tanggunganana ditunda, bari nyusutan kesang ku sarungu tadi dibebeurkeun. Asmita luak dieuk sugan aya wahon nu biasa nyiar areng, tapi harita mah sepi, aya oge mobil-mobil taksi sigana mah ngabagug hareupeun sisi toko si babah gondok. Rek dibawa ke Cihuni, cek gerentesna bari rigidig ditanggung deui. Kakarek oge rek ngalengkahkeun suku, ditukangeun aya nu nepakana tonggongna, ari direret horeng dua jelema nu boh wandana boh pakianana geus matak nimbulkeun ka paur. Kumisna ngajedig baplang sangadulang, nu saurang di kampret hideung, anu saurang deui di kawas belang-belang badag, calana tinggal lober pangsi hideung. Mun keur waktu tadi Asmita nyahoeun aya nu nuturkeun moal teu kacidareuasna lantaran jelema eta pisan nu tita tadi ngungunti ti kaanggangan teh. Rek dijual jang bareng teh. Nu make kaos belang nanya, paromanana taya riuk-riuk mata kresep. Susumuhun kulan, walon Asmita. Ayo tuturkeun kula. Si kaos belang ngajakan. Punten pangaosna heula kulan. Asmita teu kebah. Enggeus tuturkeun, motong cerewet. Harga mah da geus kaprah atuh.
Cek nu saurang deui bari nyurungkeun Asmita nitah nuturkeun ka si kaos belang. Kakara oge meureun di Malengkah mah di toko si Babah Gondok aya nu norojol kaluar juragan lurah Barja tua kampung Sanukri upas duaan jeung nu saurang deui nu matak nyeblak kana hate nu tayalian juragan bos nu make pakaian kadinesan dina cangkengna nyolegreng nyoren pestol. Asmita ngadadak ngagero sarta maksudna mah rek balik deui lantaran sieun dipariksa ku juragan bos. Tapi si kampret hideung nu geus urti kana cingeusna Asmita manehna nyurungkeun ti tukang bari pokna. Ayo jang terus depan eta juragan bos nu dek meuli areng teh. Ana seblak teh Asmita lain deui ruasna barang ngadenge caritaan si kampret hideung kitu teh. Geus tegue dina hatena yen dirina rek disebakeun. Teu anta parah deui gubrag tanggunganana digubrageun. Seak berengbeng bae manehna lumpat di babaranting mengkol ka jalan jajahan anu berasna kalemburna. Pegat pegat. Juragan bos ngagorowok bari ngudag dituturkeun ku juragan lurah katut upas nu duaan. Sedengkeun si Usin jeung si Warma nyaeta dua jalma nu di kaos belang jeung di kampret hideung teh geus ti heula ngabrik Asmita. Memang ayana juragan bos di dinya teh ngahaja rek nangkep Asmita lantaran manehna geus dilaporkeun ku juragan lurah jeung ku si Babah Gondok yen Asmita sok ngalakukeun ngareng ditonggoheun kampung Cicapat. Jadi baheula mah tukang areng ge pajakna galalede pamiarsanya kabayang keur susah. Asmita nu memang dina dirina geus dilimpudan ku kasieun teu malire ka si Usin jeung ka si Warma nu gogorowokan nitah eureun. Manehna kebat mangpret lumpat tapi sajeroning lumpat teh teu wudu hatena mah bingung kudu ka mana nya nyungsi da upama manehna ka imahna katangkep mah teu burung atuh. Sedengkeun nu ngudag geus kadenge gebligna di tukang. Cetruk Asmita titajong kana batu solontod kedepruk manehna ti susud. Malika tukang geus nyampak si Usin patutur-tutur jeung si Warma. Seak gabrug bae si Usin ngagabrug ka Asmita. Asmita rikat ngagorempal hudang rek lumpat deui. Ngan orokaya sukuna kaburu karawel manten ku si Usin. Gebut deui Asmita ti bebeut teu nolih ka nyeri. Tarangna buncunur ninggang batu manehna budi satekah pola jedak. Si Usin ditejeh satakerna nengeul pisan keuna kana sirahna. Korejat Asmita hudang deui ngan cilaka si Warma kaburu nepi manten. Kakarek oge jung nangtung pereup si Warma geus ngahiuk ngincer puhu ceuli. Asmita rikat nakis bari newak pigelang leungeun si Warma sarta dicentok satakerna. Solontod gebut bae si Warma nyium taneuh garing. Si Usin harita ngajarek jeg hudang. Teu kira-kira ambekeunana dumeh sirahna nu disuhun saumur-umur ditejeh ku Asmita. Kalawan teloba carita deui, sebrut bae ngirimkeun jurusna rek nonyok gado. Asmita rikat narik suku katuhuna ka tukang ngawangun kuda-kuda nyerong. Sedengkeun leungeun katuhuna geus siap rek newak pigelang musuh, leungeun kenca dicadangkeun pikeun newak siku maksudna mah rek diparieuskeun. Tapi lain oge si Usin jago asal Banten anu datangna kadinya teh jadi tukang pukulna juragan Barja. Sakicep kumanehna ka judi. Kumaha maksud nu jadi lawan? Nu mata kalawan sakilat naker pereup nu tadi dihembatkeun teh geus robah jadi mangrupa siku nu deuk ngadagor kana gado. Asmita ngaranyu sakilat manehna ngageserkeun suku katuhuna bari meupeuh siku musuh. Sedengkeun suku kencana ngalayang rek nimpah beuheung. Ngan orokaya bari ngagilekeun sirahna si Usin geus hasil nyalametkeun beuheungna bari narik sikuna. Sedengkeun pereup kencana nyebrut dek notog iga burung Asmita. Tapi Asmita oge teu eleh kesit. Geuat manehna mundur salengkah bari bretrak siku si Usin diteke ku gerakan teke monyet warahan tinu jadi bapana. Si Usin ngerepeng barang jeung eta Asmita ngasupkeun pereup kencana. Tapi si Usin rikat nakis ku leungeun katuhuna, ugu eta nu dipikahayang ku Asmita.
kalawan sakicep manehna ngasupkeun peureub katuhuna kana iga burung musuh nu belah kenca. Si Usin teu bisa nakis atuh kalawan lungsur langsar. Jedak jurung gunung nahan ka nyeri. Jerot irungna jadi para peureub kenca. Hiuk jebrot carehamna ditimpa. Galeong galeong gubrag bae si Usin ngalungsar teu inget di bumi alam bari bujrat bajret irungna bijil kecap. Asmita narik napas orokaya si Warma nu harita geus hudang deui tina ti kusurukna sakilat ngarontok tongong Asmita beheungna didengkek ti tukang. Asmita ngelel beungeutna geuneuk puguh jalan napasna kapendet hantem budak badug hayang lesot tapi dengkekan si Warma kacida pageuna. Gerabudi sia setan sakedeung dieu oge sia dibangkol camplak sia kumaha wani ka juragan lurah ceuk si Warma bari tetep ngadengkek. Asmita lenglengan tepuguh dedeleuan beureum koneng hejo ririakan kunang-kunang brai beungeut anakna nembongan keur titirilikan ulin di buruan. Gumilar ieu abah nandangan cilaka. Reup Asmita peureum ngumpulkeun kakuatanana. Kusial leungeun katuhuna usi kaluhur suku kencana dilengkahkeun satengah ka hareup. Dek siku katuhu ngahanca iga si Warma bareng jeung ngagilirna awak Asmita. Oh si Warma ngagorowok bari ngalesotkeun pangdengkekna. Bareng jeung ngagorowokna si Warma sakilat leungeun katuhu Asmita ngarawe leungeun si Warma ku gaya monyet narik buah hangasa. Sedeng leungeun kencana nu ngeked ngait beungeut si Warma atuh puguh we si Warma pakupis getih mimiti ngucur tina beungeutna. Sabot kitu leungeun katuh Asmita ngajambret ceulina. Waduh si Warma ngagerung bung ditimpah deui hulu angeunna ku peureub Asmita anu geus disadiakeun atuh geus teu kaampeuh deui. Si Warma ngajurung kunung terus ngagaleong gedebut bae nangkuban. Dek tongongna ditinca si Warma jadi kokowowongan kawas anjing kadempet panto. Lepaskeun sia setan kadenge nu nyentak tukangeun. Asmita sakilat malik bari ngirimkeun peureupna. Ari jekuk teh blak bae nangkarak sing horeng Mang Empung gadona beunang. Aduh kegerungan muncratkeun getih bari huntuna coplok. Torojol juragan bos tukangeun Asmita bari nodongkeun pestolna. Sedeng ti hareup dua upas oge nodongkeun pestol kana dada Asmita. Leketei Asmita ngadadak lungse. Awakna ramoh poy lir dipupul bayu. Rek ngejat kumaha, rek lumpat ka mana? Puguh dilingkung ku musuh ditingker ku nu pinangkepeun. Komo mireungeuh ku cubung pestol nu molongo. Najan nya manehna jelema bodoh nyaho kana pibalayeun mah yen sakali jedor oge jalma teh moal menyat deui. Well Inlander nah si laing make lompat ha? Mana itu surat pas si laing teh Asmita? Juragan bos nyampeurkeun bari ngamang-ngamang pestolna. Asmita mani ngayek-yek beungeutna sepa awakna ngadeg-deg puguh rumasa kana kasalahanana. Kata mah geus asa jedor bae di pestol. Didunya ngarasa betah kene oge pangpang nama inget ka anak jeung ka pamajikanana. Hayo jawab. Juragan bos nafsuna geus teu kaambeuh deui. Kaprot bae Asmita dicabokan. Kontan atuh cer bae getih ngocor tina irungna. Ampun juragan. Ampun. Asmita ampun-ampunan teu sirikna acong-acongan bari reumbai cimata. Getih nu ngalei tina irungna teu dipirosea. Memalan atuh sia teh babi. Bari hiu suku juragan lurah kana careham Asmita. Cer getihna beuki ngucur. Asmita ngajengjehe. Aduh. Rumaos juragan. Teu gaduh serat. Asmita nyaritana pegat-pegat bari humarurung. Getih jeung cipanona anu merebei maseuhan baju kutungna. Dina hatena mah jumerit sumambat ka anak pamajikanana nu mangkuk di lembur.
Duh, Esi, ya akan kenandangan panyiksa. Ujang, gumilar. Palang siang mal bisa tepung deui jeung Abah. Esi, nyiap Esi Ujang, Esi. Nangtung sia. Cek upas nusa urang, morongos bari metot leungeun Asmita supaya nangtung. Curung kunung Asmita maksakeun nangtung. Jepret duanana leungeun di bangkol, anu saterusna manehna digiringkeun dibawa ka nangka pait. Si Usin jeung si Warma nu tita tadi nempokeun bari aran deprok, neuleuh Asmita geus taya dayana teh maranehna ngagiridig miheulaan anu sejen bari popoyong kodan. Teu anta parah deui ngan habek-habek bae ngahujanan ku paneungeul, solontod Asmita deuk labuh, habek deui diteungeul pundukna ku si Warma, dibagong mogokeun nepikeun ka Namru teu walakaya. Keur kitu norojol si babah gondok, nempo Asmita keur ngajoprak, serenge manehna seuri, kuncung-kuncung nyampeurkeun pok manehna ngomong. Hahaha, hayya, teu wulung sia teu katangkep, ayeuna mah Asmita. Anu mata sia ulah-ulah kumawani ka pamalentah, ayeuna sia wakal diwuih sampai ka mati. Hehehe, lasakeun sia tulunan olang jaha, bapa sia jaha, sia oge jahat, cuah. Bari kecrot bae si babah gondok nyiduhan kana beungeut Asmita. Ti dituna mah males ka nyeri meureun, dumeh ti heula manehna kungsi diragragkeun. Asmita peureum bari Cipanon mah teu weleh murubut, najan sareatna mah manehna geus teu walakaya, tapi dina jero dadana mah sahanu nyaho nyongkab ngagedur nguntab-nguntab ka musuh-musuhna. Jadi lautan seuneu amarah nu moal bisa pareum satungtung musuh-musuhna tacan geheng genghek ngajadi lebu. Pamiarsa, dina waktu nu sakedeung oge, beja pabeja-beja geus nyebar ka mana-mana, tungtung namah teu sirikna saban hulu kabeh geus pada ngadenge, boh di kampung Sedahurip, Sokol jeung Cicapar, yen Asmita geus ditangkep lantaran ngajual areng teu make surat pas atawa surat izin. Malah cenah kayaan Asmita waktu digiringkeun teh geus kacidaruksakna lantaran waktu rek ditangkep teh ngalawan heula. Nyi Esih barang ngadenge beja salakina ditangkep teh, anak koceak bae ngajerit midangdam aluk-alukan bari ngagugulung budakna. Kumampang sasamat nyamat-nyamat salakina. Duh, Kang Tata, kumaha atuh abdi ditinggalkeun mah kumaha atuh abdi Kang Tata. Na atuh mani tenteuingeun. Geuning bapa hidup teh ayeuna nandangan cilaka Ujang. Geus puguh aki Ujang oge teu embol-embol. Ayeuna disusul deui ku bapa hidup. Duh, Gusti, kumaha atuh abdi. Nyi Esih ceurikna meuni les-lesan. Sedeng gumilar anu harita digugulung kabawakeun ngan goak bae ceurik bari mak-maan, sakur tatangga rabul daratang upah ngape, malah paehon kokolot lemur oge datang meper mukpruk ku caritaan-caritaan anu matak ngagedekeun hate. Tapi Nyi Esih teu kalis ku dibebera, manehna jongjon ngageunggeuk bari ngekeuweuk anakna nu geus jibrug di hujanan ku Cipanon. Sing sabar Nyai, sanejan bener oge Ki Asmita boga salah, piraku make teu balik deui. Anggur mah ngadoakeun ka Gusti Nu Maha Kawasa, muga salaki Nyai dihampangkeun hukumanana. Atuh sajeroning nandangan hukuman ulah kakurangan naon-naon, sing mulus rahayu salilana aya dina panang tayungan sarta rahmat pangeran. Paehon mamatahan. Duh, Bapak, abdi masuk sieun sapertos abahna. Akina si Ujang. Geuning dugikeun ka ayeuna teu embol-embol. Kumaha mun Kang Tata teu bisa mulang deui. Kesaha abdi kedah nitipkeun diri ka dua anak. Abdi teh tos nunggeulis Bapak. Ukur ka dua anak teu aya deui tuturkeun. Kumilar anaking. Kumelar kadunya teh pinuh ku nyeri jeung kapeurih.
dunya teh geuning mahal keur urang mah. Nyi Esih nyaritana pegat-pegat bari ceuri ka nyerian. Ari ras mikirkeun salakina, hatena hancur, ulah-ulah bakal ngarandapan sangsara. Piraku atuh Nyai da meureun Ki Asmita teh dipariksa heula moal jol-jol dihukum kitu bae. Ceuk pangrasa bapa mah moal sakumaha beratna. Paehon ngagedean hate Nyi Esih. Eta we bapa, saur nu nyarita mah disiksa heula. Duh, Kang Tata. Mun nya teh dikakayateun teuingeun. Geuning Abah salah hapi oge kasalahanna mah teu sapira. Dugi ka ayeuna ngeureuleuh leungit. Abong raja deungeun, telenges teh ka bina-bina. Ieu deui juragan murah. Aya pisan kanyaan angkara hayat teh. Nya Bu Esih, ari beja mapan beja, sok tarasa hinasna. Ceuk Paehon bari ngalimba ari ras ku caritaan Nyi Esih anu nyebut-nyebut raja deungeun. Ku kitu namah memang nya sok sanajan ukur beja kapan kajadian di Cimareme oge sakitu kejemna anu karandapan ku para kanca Haji Hasan teh. Pasosore torojol unan ngalongok ti sedah urip, atuh Nyi Esih teh beuki kasuat-suat matak pikawati reunaker. Panona carindul, buuk acak-acakan ruag reuwig bari ngageunggeuyik ceuri ka nyerian. Bluk nyuuh kana golodog, sedeng gumilar mah tetep ditatangkep. Unan hatena ngahelas, nempo kayaan Nyi Esih teh, sanggeus mamatahan ala kadarna manehna janji yen isukan rek maluruh ka Garut. Oge manehna nyanggupan rek nyumbang sasireun sabeunyereun, boh ku beas atawa ku duit, malar Nyi Esih ulah ripuh teuing, dumeh ditinggalkeun ku salakina. Repeuting kayaan peuting teh rehe comrek, iwal ti sora marga satwa nu biasa liar ti peuting. Sakapeung kadenge berelena sora embe, meulah mutuhna peuting mata keung. Di imah Nyi Esih jempling naker, gumilar nu biasa namah ceceleukeuteukan mun keur diheureuyan ku indungna, harita mah taya sora-sorana acan. Kayaan imah kawas nu eueuh eusian. Tatangga nu dareukeut sok sieun Nyi Esih kumaonam heg ditarempo tina bilik nu molongo, katempo Nyi Esih keur andeprok emok cabok, najan teu kadenge sorana, jelas katempo tina caangna cempor yen Nyi Esih keur ceuri. Beungeutna baseuh cipru ku cimata nu ting borela kacaangan, gigireunana gumilar keur ngagebra. Budak nu can boga pikiran naon-naon, mireungeuh indungna hujan Cipanon teh kalah katibra. Geus karuhan Nyi Esih aya sarta teu matak pikasalempangeun, leos bae nu ngarintip teh balik deui ka imah-imahna bari mawa hate anu ngarakacak. Ngahlas ari ras mikiran nasib Nyi Esih anu ditinggalkeun ku salakina, anu boa jeung kumaha nasibna. Peuting eta geus jempling. Pangeusi lemur geus pada ngagebra ngareureuhkeun ka cape balas digawe ti beurang, ting porongkol disimut samping, uguh angin sakitu ngagelebugna asup tina sela-sela liang bilik salancar. Tapi pikeun anu geus biasa mah teu matak jadi gangguan, angin-angin ngagelebug heuai mah tetep merelek anu antukna guher deui sare, meniti bra dipepene ku jemplingna peuting. Juring kang aya nu sasalingkeran malibir katukangeun imah Nyi Esih. Sanajan harita keur poek bulan, tapi da puguh bentang-bentang mah baranang ting karetip, ting kariceup di luhur langit. Teu burung sok sanajan ukur remeng-remeng jelas katembong ting juring kangna. Lobana tiluan tuluy ting gilisir kana bilik naroong ka jero imah. Nu damar cemporna masih keneh tembong ti luar ngagateng hurung. Sepi euy. Kebeneran urang ngarasup we ketrok pantona lalaunan. Ceuk nu saurang. Kojeng kang nu duaan murupanto ati-ati pisan. Trok nu saurang ngetrokan panto lalaunan, tapi ku Nyi Esih mah kadenge atranaker.
Saha? Nyi Esi hatena tugteg, ulah-ulah nu datang teh salakina. Akang di piwarang Jang Asmita. Tembalna. Gebeg ter Nyi Esi ngadeg-deg bakating ku ngarasa bunga nu lain di kieuna. Eukeur mah tita tadi oge manehna teh ngajentul mikiran salakina, ari ieu nu datang ngakukeun titahanana. Geus teu panjang mikir deui, sumawona make boga hate timbur goreng mah, gancang manehna muka panto, brai dibuka, bus eta jelema teh asup ka jero. Kukupingan teh di piwarang ku Kang Tata. Nah di mana atuh salaki abdi teh? Nyi Esih bangun nu teu sabar, beungeutna geus mimiti tembong marah maik. Cipano nu tadi ngagarendang keneh disusutan ku pangais anakna. Ulah tarik-tarik teuing bisi aya nu ngadengeun. Maklum salaki nyai ayeuna jadi buronan. Ceuk nu saurang bari ngantelkeun curug kana biwirna. Nya atuh, di mana atuh bapak budak teh? Itu di jalan ngadagoan. Hayang panggih cenah ayeuna jeung nyai gerayu karunya tita tadi ngadagoan. Nah sanesina ka dieu bae atuh Akang. Nyi Esih mimiti boga rasa nu lain-lain, dumeh ngarasa kaget bet salakina teu daekeun datang sorangan malah tunda talata. Ih, lain oge kabur atuh ari nyai. Maklum jelema teh teu bener kabeh. Kumake mun aya nu nganyawankeun mata cilaka. Temal nu saurang deui. Pamiarsa sadayana, kasurung ku rasa sono geus kumejot hayang geragok panggih. Nyi Esih geus teu panjang mikir deui, gancang bae nya tujuan bari gap budak nu keur sare teh di ais. Har, nabet make mawa budak sagala nyai. Angin atuh. Usa urang ngahulag. Nya ari parantos di sareng saha? Atuh sauyos da moal naon? Komo upami dikantunkeun engke ceurik ngujurudkeun sarerea. Dijawab kitu teh taya nu nyarita tanda satuju. Kojengkang kalaluar dituturkeun ku Nyi Esih bari ngais budak ku kuliwedan ti luar patutur-tutur. Nyi Esih ayeuna mah nu ti heula leumpangna. Di mana Akang? Mun lanceuk teh? Nyi Esih nanya sanggeus rada anggang ti lemburna. Teras ka Lebak nyai. Ceuk nu saurang nembalan. Atuh meni jauh-jauh teuing. Ih, caket atuh ka lemur mah bisi aya nu nangenan. Tuh, dina pudunan itu tuh mengkol ka Lebak katuhu. Di saung kebon ngadagoana teh. Anu saurang nuduhkeun lebah-lebahna. Tapi ku Nyi Esih teu kadeuleu lebah-lebahna da puguh poe. Sacaangna oge ku sinar bentang. Nyi Esih teu barang tanya deui, manehna terus leumpang. Barang manehna ngarasa yen jalan beuki mudun, ti tukang aya nu noel dititah mengkol ka jero kebon, Nyi Esih nurut. Ayeuna manehna di tengah pairing-iring kukurubutan di jero kebon. Teu lila reg lalaki nu dituturkeun teh eureun, sing horeng geus tepi ka saung kebon. Kadeuleu belegedegna saung ranggon. Di mana Kang Tata teh Akang? Nyi Esih nanya, sorana ngageter hatena ratug deg-degan. Itu tuh di luhur naik we nyai. Temal nu saurang bari nyurungkeun Nyi Esih dibantuan sina naek mapai hambalan taraje. Nempi ka luhur, breh aya dua jelema keur dariuk rada pajauh. Nyi Esih sajongjonan nelek-nelek tapi disidik-sidik oge puguh poek. Solongkrong nu saurang ka tembong nyampeurkeun gerewek nyekel leungeun. Saha ieu? Nyi Esih nanya, leungeun anu keur nyekelan teh teu dikepeskeun bisi nyaan salakina. Akang salaki nyai. Tembalna lalaunan. Ah lain. Nyi Esih ngepeskeun leungeunna lantaran sidik ieu jelema teh lain salakina. Puguh salaki nyai ya oge geura urang damaran. Cek eta lalaki bari cekes ngahurungkeun bengsina. Brai rupana ka tembong, beungeutna berod koromod sesakuris. Ih, yang gening ieu mah lurah. Aduh, Kang Tata tulungan ieu abdi. Nyi Esih ngajerit sasambat ka salakina, geus cob dina hatena nasib naon nu bakal karandapan ku dirina.
Si Asmita mah moal datang deui Esi, ya akang gentina. Usin, cokot budakna kadinya, bawa ka handap. Ceuk eta jalma nu memang tayalian ti juragan Barja. Najis, najis deuleu, setan, najis. Anak aing dek dikumahakeun. Kang Tata, tolong Kang Tata. Kang Tata. Nyi Esih jejeritan, si Usin ngeyang gumilar dibawa ka hareup. Kojengkang si Usin satengah tuturubun turun ti saung bari rangkep gumilar anu oge ngadadak nyaring sarta teureureuh dedengekan ngarasa reuas jeung sieun puguh hudang kagaruahkeun turug-turug dedeleuan anak poek ulah-ulah budak atuh dalah kolot oge matak ting puringkak mun taya batur mah. Kalawan taya ras-rasan pisan budak teh dibekem nusa terusna diwowolan lamak sosoekan pangaisna raketek ditalian ku samping pangais supaya ulah bisa budi geus teu walakaya mah sok digolerkeun dina taneuh. Ari Nyi Esih nu keur aya di luhur saung sabudi akal manehna meta babadug hayang bisa leupas tina panangkeupna juragan Barja nu harita geus salin jinis jadi setan nu bungkeleukna manusa. Leungeun Nyi Esih teureureuh merekpek dipake neungeulan sarta merekpek kana beungeut juragan Barja. Tapi sakumaha bedasna, sakumaha rosana da puguh Nyi Esih mah awewe. Tungtungna kalah wowotan, lila-lila tanagana beuki ngurangan, leuleus lungse balas babadug jeung totojer, nu antukna daek teu daek. Sanajan papalingpang jeung hatena, Nyi Esih teu walakaya, karitu mamprak kana nasibna. Sanajan satekah polah manehna meta ngayakeun perlawanan pikeun ngabela kahormatanana tapi akhirna ngan ukur bisa ngecelakeun cimata paribasa awewe mah deukeut deuleu pondok lengkah ari kabisa ngan ukur ceurik tapi najan siga nu geus pasrah sadrah hatena mah Nyi Esih teu boleh jumerit kanu maha suci ngocea kanu maha kawasa. Sasamat melas meli supaya dirina disalametkeun tina pagawean manusa durjana anu ayeuna geus manco hareupeunana nu moal memenitan deui bakal ngagadabah kahormatanana. Memang dina mangsa nu keur kacida sulitna di mana leungeun-leungeun manusa teu kaerong bakal bisa mere pitulung ngan pangeran nu maha kawasa nu ngan hiji-hijina anu baris mere pitulung sanajan keur sakumaha rumitna kaayaan. Mantena tangtu baris ngaijabah ka makhlukna nu butuh pitulung asal dina mentana urang teh bener-bener husu tegalider ka sisi kagigir hate manteng kadat nu maha kawasa. Gusti nu Agung, mugi-mugi Gusti nantayungan ka diri abdi. Mugi Gusti nyalametkeun diri abdi tina maksud ieu jalma nu bade maksa mirusa. Duh, Gusti, kumaha nasib diri abdi upami dugikeun kagadabah kahormatan ku ieu jalma. Langkung sae dicabut bae nyawa abdi Gusti. Abdi pasrah, abdi ridho Gusti. Nyi Esih sasambat di jero hatena muntang-muntang ka pangeran bari panon mah peureum cipanon merbei maseuhan dua pipina. Sanajan bener harita teh poek tapi manehna teu kaduga ari kudu mireungeuh rigigna eta jelema nu bakal ngawut-ngawut kahormatanana. Pamirsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Kumaha atuh saterasna ieu nasib Nyi Esih sareng gumilar teh? Eta mah gumantung kana doa ti palawargi sadayananya. Kumargi kitu hayu urang doakeun ku sararea. Cag urang tunda ilalakon gumilar sareng Nyi Esih. Urang tunda dihanyuang siang urang teuneun dihaneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.